metode atau teknik. Nah, jadi dijelaskan metode atau teknik impromptu nu kahijinya metode impromptu atau improvisasi nyaeta si orator tiasa ngagunakeun basana sorangan. Paham ya? Misalkan Bapak nyiapkeun heula teksna ya. Nyiapkeun teks pidato. Tah, teks pidato eta ku Bapak teu apal ya. Nya atosnya ku Bapak diimprovisasi ngagunakeun bahasa sorangan. Nu penting mah informasina teu ngurangi esensi atau aya mangpaatna keur si peserta ya atau para audiens. Nah, matak metode impromptu teh metode nu paling bisa digunakan. Tapi selain metode impromptu, nu kadua ge metode naskah. Iya nu sering loba nu seueur digunakeun ku para orator. Metode naskah atau manuskrip ya. Metode membaca teks pidato dari awal sampai akhir ya. Di bagian salam pembuka nepi ka salam panutup. Dibaca sadayana secara menyeluruh. Nu katilu aya metode ngapalkeun atau memoriter. Jadi dihafal benar-benar dari awal sampai akhir sesuai dengan teks yang dibuat, itu dihafal. Nu kaopat metode extemporan. Nepikeun hal-hal anu penting, nah ieu pidatona singkat, padat, dan jelas. Artina benar-benar tiasa ngadugikeun sub-sub temana kalayan merenah lah gitu ya, bisa menyampaikan sub-sub temanya dengan baik. Masing-masing subtema itu kan memiliki poin-poin tertentu kan. Nah, eta bisa ku si orator teh ngagunakeun metode extemporan. Ngaruntui gitu nah. Jadi sistematis. Tapi teu panjang. Kudu bisa kumacarana ngaefektifkeun waktu, ngaropea nya ngarubah ngaropea teh ngarubah dina waktos anu ditangtukeun ku panitia atau ku panata calagara. Misalkan Pari pidatona ku abdi dipasiehan waktos 10 menit kumacarana 10 menit eta langkung saya mah saat acan 10 menit Bapak tos sareng saya pidatona. Oh siap. Jadi selaku si orator Bapak kadang menggunakan metode extemporan. Yang penting informasi tersampaikan lah dengan baik gitu. Terakhir metodenya nyata metode kondisional. Nyata metode ngomong secara togmol atau secara langsung. Secara langsung gimana Pak? Kan impromptu juga langsung. Oke. Bedanya gini, kalau metode impromptu, kalian membuat teksnya dulu, hidup nyusun teks heula tah, nyieun teks heula. Teks pidatonya, teks biantara saat naik podium atau naik mimbar teh. Tapi beda, metode kondisional mah. Misalkan Bapak nuju ngaulang kieu tiba-tiba disauran ya. Ibu kepala sekolah, Pari punten tiasa biantara heula ngagantoskeun abdi. Abdi aya pamangan cenah, ada urusan yang memang enggak bisa ditinggalkan, ada keperluan. Oh, ya siap Bu. Bapak nggak bikin teks, ya nggak buat teks, nggak nyusun teks, langsung naik ke mimbar, sambutan pidato. Jadi secara langsung, ngadadak, tokmo teh ngadadak jadi mah. Jadi berbicara ataupun berpidatonya secara langsung, tanpa persiapan apapun. Oke, sampai sini ada yang mau ditanyain? Tadi Pak Dika jeung gaya dina biantara. Berarti tes 2-nya materina kanggo mingguan ayeuna struktur jeung Pak Dika atau metode. Daya. Hiji deui lah. Pak, saya mau nanya Pak. Oh, siapa nih? Andrew Pak. Hah? Ya. Suaranya kecil Absen? Absen 3 Pak. 12, 11, MIPA 3. ASN. Oke, ASN kumaha? Kan ini yang impromptu itu improvisasi, jadi pakai bahasa sendiri. Bedanya sama yang langsung ini bahasanya sama-sama bahasa sendiri atau gimana Pak? Atau yang langsung ini selain metode kondisional bedana jeung impromptu atau improvisasi sanaos ngagunakeun bahasa nyalira tapi tetap kedah ngarucuk karena aspek tanapi kaidah kebahasaan. Pasti
metode kondisional wajib ngagunakeun undak usuk basa Sunda ya, sesuai dengan tata krama kesopanan. Artinya bahasanya formal dong, ya. Dua-duanya formal. Nah, ngaranna pidato mah gini, ASN. Mau impromptu, mau kondisional, itu bahasanya harus baku, harus formal. Karena kita sebagai orator, orang yang benar-benar dilihat, dipandang, oh nyanya ya. Lain orang main-main ngurus pidato teh. Benar-benar bisa sebagai pusat informasi. Jadi bahasanya baku ya, formal, dua-duanya. Nggak tak ya beda nak, cuman anu ngabedakeunna dina persiapan, dina prepare. Eta hungkul sih. Dina teknik nama. Tapi ku Bapak katajinya orang-orang jalmi siseur nama paling sering ngetos pengalaman dina pidato dina biantara eta kondisional teu nyiapkeun naon udah we saya mah nanti aja lah gimana kondisi lah gitu sesuai dengan sikon ya. Wah eta udah mantap berarti nyatos tong diragukeun deui ilmu nanya nyaboh dina ilmu boh dina pengalaman. Jadi dua-duanya baku, nggak ada yang beda ya meskipun menggunakan bahasa sendiri itu harus memperhatikan aspek ataupun kaidah kebahasaan. Gitu ya ASN ya. Kasih Pak. Siap, sami-sami. Yang lain? Saya cenah teh ku Bapak. Dibere poin. Pak nanya dibere poin. Oh jelas atuh. Berarti marhatikeun ya. Ciri yen hidup teh marhatikeun kanu materi ku Bapak didugikeun. Upami misalkan pada paham Pak. Ya tos we. Nya upami ditaros nya diwaler kan. Kalau ditanya ya dijawab. Gimana paham? Paham Pak. Nah, ini mudah-mudahan cek Bapak ge di kelas 10. Cicingna ya diamnya kalian tuh paham. Gitu. Yuk, jadi seledi lah. Nah, ya mudah-mudahan terpanjang ya. Ya mangan penjelasan secara iya. Anak ari gaya nepikeun biantara teh unggal jalma beda-beda. Gumantung kana kamampu na sewang-sewangan. Bapak bade naros ya anapon teh naon cik artina dina konteks kalimat antas tiasa ya ngira-ngira artina naon ya. Kantas belajar terjemahan. Anapon teh naon artina? Mipatilu. Adapun, Pak. Wis, mantap. Heskiel nih ya, suaranya kenal soalnya ya. Iya, Pak. Nah, benar-benar Heskiel. Adapun ya dari gaya ataupun cara menyampaikan pidato dari masing-masing orang itu beda-beda. Tergantung dari kemampuannya masing-masing. Betul kan? Setuju ya? Sepakat ya? Ini kita bisa disamain sama ratakan. Kemampuannya beda-beda cara menyampaikannya. Kan secara khusus, namun akan tetapi ya, secara khusus bisa dipasing-pasing jadi genap gaya atau lagam. Nah ini bisa dibagi-bagi, dipasing-pasing itu dibagi-bagi menjadi 6 gaya atau 6 lagam. Masih sering ya gaya T lain loba gaya jika budak fisikanya gaya A sampai KJ ente. Gaya di bahasa Sunda teh berarti kan lebih ke lagam. Tahu lagam? Lagam teh naon artinya lagam? Mipatilu. Tadi kan bener tuh anapon teh. Disebut teh adapun taur Heskiel. Tapi lagam teh naon ya artinya nya? Sataacan ku Bapak dijelaskan. Terang tuh. Sok hidup tos kelas 11 mah tong dihuapan wae atuh. Kada hidang nyalira si paling ngabas ieu berarti abi kada nyarian ya. Referensina atau sumber diajarna tina bahan anu lain di internet mah balatak materi biantara. Cuman materina kada dipilih deui ku hidup. Mana yang sesuai jeung pangajaran nu diajarkeun ku Pak Ari tah eta. Artina lagam teh naon? Ragam. Lagam apa? Ragam. Artina terjemahanna lagam teh. Dalam bahasa Indonesia. Jenisnya gitu atau? Iya. Ya, bisa ke jenisnya. Kan tadi ke teknik nih kita bicara ke cara nih ya, tekniknya nih. Teknik atau metodenya menyampaikan pidato. Nah, ini lebih ke gayanya, ke jenisnya. Nah, ada lagam religius ya. Nu genep teh, nu kahiji, nu kadua lagam agiator, nu katilu lagam konversasi, fair ya. Conver, nu kaopat lagam didaktik, nu kalima lagam sentimental, kurang curug ya, sentimental. Mental ya, lain sentimental, bisa sentimental jeung lagam teater. Tah lagam-lagam eta teh naon wae Pak? Oke, ku Bapak dijelaskeun tilu heula nih. Nu kahiji lagam atau nepi